warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menurutnya kayaknya sadayana, kita ieu urang adamna topik diskusi aja. Nah, eta kadang urang ngalamun minimarket teh bikin perusahaan ieu. Elsi sorangan salaku sawara, dapat salaku panunggu catur, Farah jeung Gaza anu baris napikeun argumentasi patalilotik, Solah jeung Kisti bakal jadi pamilana. Mohon ka panunggu catur abdi ngajak aja. Atur nuhun kasempatanna urang mimitian ku Farah anu bakal ngajelaskeun naha ngawangun minimarket di dieu penting pisan. Oke, alasannya cukup baik saja. Orang sering bilang dan mengikuti gawe di dia, jadi orang jarang sarapannya. Tapi hasa bisa neangan warung atau minimarket di dia. Karena sebabnya orang biasa minum dia. Oke, kateranganna kaharti, tapi Gaza bakal ngabantah ka Gaza naha aya penolakan. Cuk mana saya dahar sarap bangun isuk-isuk atau sasarap di jalan. Anjeun oge bisa mesen dahareun online. Saur kuring minimarket ieu efektif sabab bakal ngirangan rasa tanggung jawab ka para buruh sebab kuring yakin bakal sering ka minimarket di tempat damai. Dengan hidup saya pisan. Kuring satuju sareng Farah sareng Gaza duanana masihan pamandang anu wajar sareng henteu ngan ukun mikirkeun dirina sorangan. Kukituna para peserta pada hidup secara bijaksana sareng henteu ngan ukun milih milu dirina tapi oge bisa usaha. Oke, supados diskusi ieu geragi rengse. Terakhir, saha anu satuju sareng pendapat Farah? Oke, terus saha anu satuju karena pemandangan Gaza? Saya Kisti naha anjeun milih pemandangan Gaza. Saru abdi minimarket dia teh efektif sabab bakal ngirangan kedisiplinan pada TKI Mardi sok ukuran minimarket dia. Saya pisan salah jeuna aya saalesan kunaon anjeun gaduh pendapat anu sami sareng Farah. Pengawangun minimarket, perusahaan bakal ngajuana kalawan tambahan untung. Perusahaan bakal menang tambahan penghasilan tina minimarket. Oke, hatur nuhun pisan kanggo pendapatna saterusna kuring balik deui ka fase diskusi. Hatur nuhun sateucana kadua belah pihak jeung pamilon anu geus bersuara pamandangan manehna. Hatur nuhun ka Gaza, tapi urang tiasa mutuskeun dina suatu pamilon yen urang bakal mutuskeun pamandangan Farah. Sakitu sawala dina waktos ieu, hatur nuhun ka anu keur sasuping. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.